Ayyakunal hamil lahu ala taubat talaba ridwanillah. Babalikna ke Allah teh bener-bener neangan ridho Allah. Kan aya nu tobat teh lain neangan ridho. Sia geureum pan osok ka hotel bae neangan wetes ku kuarin teh. Lah sekolot aing bae mah tanaga lain neangan ridho Allah. Ku sabab geus tanaga teh mah kos kitu mah. Lain tobat tawa kos itu melempeuh ngaranna. Tah. Sia kan biasana osok mawe jablay bae ku aing kadang jiji kupang suka panggih sia. Eta kos sia mah kuarin teh tuh kuarin. Teu kumaha tuh pan jablay teh kudu dibayar tolol. Namun bayareun atuh keur ieu mah aing pan dagang limbah. Ku kumaha ge ku aing kabeuli ku ari. Teu aing eureun ge aing mah hujang meuli bae lain tobat tah mah nu kos kitu mah ngaranna rarang sadan kata. Lain tobat tawah nu kos kitu mah. Ai sia kieu masuk mah jablay bae aing pan nyaho. Beus ieu mah kalerti kidul kok kuari henteu. Hei, sia emang teu nyaho. Emang kudu bobogaan aing na ieu teu daek gudang goblok. Jadi wao bae teu daek jadi alif. Aduh, kumaha? Eta ge lain tobat tah mun kos kitu mah tamat teu daya teu upaya. La haula wala quwata illa billah. Ini macam-macam berarti kan. Kudu kumaha tuh kieu? Sia kieu kudu mau jablay bae kok kuari mah henteu. Goblok haram tolol. Teu hayang aing mah kajen teuing aing kuari didatangkeun ka dieu ti Cina tuh. Sesa corona dibawaan ka dieu. Kita ditumpahkan ka aing teu hayang aing haram. Hayang nu gede ti Turki dibawa ka dieu. Bisa-bisa aing asup ka jero kabeh. Teu hayang haram. Ya aing jangkung gede urang Mesir teu hayang aing mah teh gitu. Hayang nu hideung sareng negro teu hayang komo kanu hideung. Aing mah bukan ada hideung, deuk putih, deuk geulis, deuk teu geulis, deuk jangkung, deuk pendek. Geus aing mah haram bae nu kos kitu mah aing mah aing mah menang ridho Allah aing tobat teh aya eta bener. Coba bawakeun ku urang. Dibawakeun ku urang si Sarini kadinya. Ji, cekna lumayan. Oke we ya. Masih kena di toilan kene mah goblok tuh mah kos kitu. Tobat teu opat karak atta itu. Jadi jelas tah tobat teh ulah cara jelema nu ngalahirkeun. Ngalahirkeun kapan? Oh, mah tobat. Wali deui tobat. Aduh jeri. Wah, sakampung nyaun kabeh. Jeri, aduh tobat wali deui. Borosot teh kaluar. Geus beres. 3 bulan reuneuh deui. Tah eta ngaranna lain tobat tah kos kitu mah. Aduh. Eta mah teh tah ngaranna tobat sambal sebentar. Ada heuhah. Giliran we jengkol deui, ngada hari bae. Masyaallah, ulah kitu tobat teh kuduna asli. At-taibun. Malah tobat teh aya 3 rupa. Hiji tobat fil Islam, 2 tobat fil iman, 3 tobat fil ihsan. Masya Allah. Geus tobat fil Islam tobat dina urusan zahir, urusanana fikih. Tobat fil iman urusanana batin, urusan akidah. Tobat fil ihsan urusanana urusan sir eta mah bagian ihsan. Anta abudallah ka'annaka tarah wa illam takun tarah ka'annahu yarah. Islam, iman, ihsan.
kudu belajar abeh bisa moal bisa mun teu belajar naik sepeda ge ngolong heula baheula mah mantes ngolong ngabatang geus ngabatang karak nyado baheula mah kitu jauh sepeda leutik kan baheula mah ngolong bae ge kudu kena jari-jari heula eta belajar kana geus belajar heula engke bisa ke ahli tobat kitu urang belajar tobat heula abeh bisa ke geus bisa karak ahli masyaallah tobatan heula Islam urang mun bener-bener hayang meraih surga atta ibu tobatan ku urang dina Islam zahir tobat dina zahir Islam urusan mata urang teh kapan urusan deuleu tama zahir ngaranna apan aya aturanana nu meunang di deuleu jeung nu teu meunang di deuleu ketika anu diharamkeun ku Gusti Allah teh pan teu meunang di deuleu kaya ning aya dada raja nyingkap saeutik ping anu putih teh rada nyingkap saeutik malah bujalna nu dotonna teh kadeuleu eta pan haram di deuleu teh nu geus kitu teh haram teu kudu dibahas di DPR sebenarnya mah lamun urang make aturan syariat teu kudu tapi atuh geus masing-masing teu meunang di deuleu jusi awewe na gede make pakaianana tuh kudu make aturan syariat ulah sok make anu nyepet jasa sakumaha leupeut di deuleu dihareup jeung di tukang LTP teh beda jeung leupeut buatan kawaron nyepet ya Allah ya Rabbi deres tuh boga mah pan anu teu boga mah waduh di luhur kadeuleu gunungna aya dua anu nyepet teh di handap apemna kadeuleu bebeulahna pada ngaran tangan teh kos kitu ngaranna tah ulah kos kitu atuh make pakaianana geus we tuh urang mah make pakaianana kos barongsai sanu rek ngeuleuh. Nah, si hade mata, si hade celi, kade irung, kade lisan, kade leungeun, rugap-ragap, kade lengkah, zahir. Di samping eta wuduna, nu bener, salat nu bener, perzohiran. Ya Allah, ya Rabbi, tobat. Kuari urusanana, urusan akidah, keyakinan ka Gusti Allah. Derajat manusia tergantung kumaha keyakinan didinyalah nguji derajat urang boga keyakinan teh pangeran teh Gusti Allah anu ngaturkeun segala rupa rizki teh geus diatur ku Gusti Allah dina Al-Qur'an wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha naon bae nu kumalandang di alam dunia suku 4 suku 2 bahkan nu hiber eta teh 'ala Allahi rizquha rizqina ti Gusti Allah tergantung kumaha keyakinanana ya keyakinanana bersyariat tani dagang gae tapi kudu dipasrahkeun ka Gusti Allah deres aya anu geus boga keyakinanna tinggi aing mah moal tani moal dagang ka Allah bae kituna teh tanpa ngariweukeun batur yakin ka Gusti Allah mangga tergantung kumaha pangkatna orang pangkat syariat bersyariat pangkatna orang bertoriko antara jeung antara pangkat hakikat geus teu hayangeun ja dunyana gembungeun ieu kana dunya ya yakinkeun ka Gusti Allah
ulah ngagantungkeun ka makhluk, ulah ngagantungkeun ka dagang, ulah ngagantungkeun ka jabatan, ulah ngagantungkeun hei sakola sia teu sakola mah sia moal boga ijazah teu boga ijazah hese digawe sia moal dahar sia teu boga kayakinan teh jelema mendingan disoekeun tah sungutna tah tuh aing mah cenah teh ja ieu lamun teu dagang mah tuh aing moal dahar beureunan tah eta kayakinanna ngagantungkeun hirup kana dahar di teh loba keneh geus kana ditu loba keneh. Waduh, lamun teu pidato mah tuh hese ke dapur mal ngebul. Je tolol. Dalil ongko. Eta keyakinan kayak gitu. Ya Allah, masyaallah. Itu boga keyakinan tinggi makan gitu. Mang dagang. Maksudna iya ti mah bersyariat we, ge boga anak pamajikan urang dibere rezeki ku Gusti Allah meureun melalui dagang tak jual karung teh satret alhamdulillah aya 10 juta alhamdulillah oh hadza min fadli rabbi nah aya assalamualaikum salam enol aduh dulur kula kunaon tabrakan aju bakar rumah sakit lamun henteu mawa duit teu bisa imah atuh nginjem ka danan mentam tah aya di aing kakarak eta ku aing katarima 10 juta bawa los Gusti cak pemajikan nanti atau cak anak napa kok dikasih aja ya tuh saya gitu bapak kan dagang itu kan buat apa namanya kepentingan urusan makan mah nanti Allah yang jamin dah udah biarin aja cia sakanya namanya goblok meureun teu nyebut ngaran sia saka sia tolol sia emang kan sejen potongan sih mau kos gitu mah Masya Allah tuh berarti keyakinan ka Gusti Allah tah ulah disangka awas eta bakal balukarna 10 juta dibawa pakai nulungan engke nyana keyakinan ka Gusti Allah kabarokahanna moal kawadah Allah maha kaya Allah maha tahu Allah maha segala-gala ya tah boga keyakinan ka Allah kuari urang nobatan Gusti abdi teh ieu teh boga kayakinan teh geuninganan epes me rarasaan teh ngagantungkeun hirup teh ka pabrik ngagantungkeun hirup teh ka tani ngagantungkeun hirup teh ka dagang padahal mah dina Al-Qur'an wa 'alallahi rizquha teh nyaritakeun kieu jeung kituna langsung ti Gusti Allah lain berarti Gusti abdi teh aya kasalahan dina teh ka Gusti hampura eta kakarek perizkian encan segala rupa urusan urang teh ada kudag ti peuting barang udang poek dekat cai aya nu kulut terkeletrek we teu boga keyakinan tah lah aing daripada ke paeh neuleuh ka mangmang aing paeh neuleuh genderuwo lah aing mah mending ulah tahajud teu boga kayakinan da jelema kos kitu eta kudu ditobatan teh kos kitu kudu ditobatan borangan boro-boro titah di medan laga ngalawan kuntianak bae teu berani tobat berbagai-bagai dan berbagai-bagai urusan aku kuari goplah ibadah teh urang mah pinuh kuria we hayang kalem ku masyarakat hayang katangin ku anak incu we Gusti Allah teh eleh ku makhluk eta kapan teh isa negara encan lempeng geus tobatan eta carita global rincianna masyaallah panjang kula osok ngajelaskeun jelas tobat teh dina Islam iman ihsan tobat sadaya-daya Gusti
Abdi teh nu Gusti teh tadina eueuh kuari aya diayakeun aku Gusti berarti abdi teh nu Gusti kuari aya abdi hirup-hirup teh nu Gusti abdi bisa bentak ieu bentak teh nu Gusti abdi bisa denge-denge teh nu Gusti abdi bisa ambekan napas nu Gusti dibere rasa ku Gusti teh asin amis peuheur pait rasa eta teh nu Gusti abdi bisa ngaragap ka rasa ieu teh nu ipis nu kandel nu heuras anu lemes ieu teh nu Gusti rarasaan teh lempang kitu keneh tapi geuning Gusti sok di aku nu abdi we teh hirup teh Gusti masih keneh di aku keneh we gua abdi mata nu abdi ceuli nu abdi kulantara di aku atuh ngagunakeun teh sakahayang abdi be dosa Gusti abdi teh padahal mata teh nu Gusti boga aturan ti Gusti kulantaran abdi lengah asa nu abdi ku abdi digunakeun kumaha abdi bae hampura Gusti tina kasalahan mata abdi sok usulkeun ka Gusti ngaranna tobat cilik teh sanes abdi nu Gusti dititah didengekeun teh kana urayan-urayan kalam Gusti Al-Qur'an hadis fikih jeung sajabana tapi ku abdi teh dipake ngadengekeun teh sakahayang abdi be jadi aku itu cilik nu abdi padahal makan nu Gusti ieu mangan sakadar hak pake doang sabenerna mah boga aturan Gusti teh tapi ku abdi geus dilabrak we segala rupa teh asa nu abdi geus kumaha abdi Gusti dosa abdi teh umur abdi teh geus 60 aya teh tibalik datang ka ayeuna teh ieu teh pengakuan abdi terhadap cilik abdi teh ieu teh di aku we jeung sajabana kumaha abdi be Gusti mulai ayeuna mata abdi cilik abdi terek dikagustikeun sesuai jeung aturanana hampura Gusti tobat ngaranna kos kitu tak ayo geura tobat ya Allah abdi Gusti baheula keur ngora ngaranna ge keur ngora Gusti diajak ibrag-ibragan ku babaturan teh kabeneran atuh fasilitas rada aya abdi teh pernah we bobogohan jeung si anu harita teh Gusti can dikawin ku abdi teh tapi ku abdi teh diusapan teh lain sakadar diusapan malah mandi kekerewek ku abdi teh hajujanan nadaekeun ongkoh deui Gusti ieu teh meureun ka jurung ku nafsu teh we baheula teh Gusti Maha Uninga panghapuskeun Gusti dina tulisan malaikat abdi teh dosa moal Gusti balik deui ka urusan ku sahampura Gusti mun eta hadun teh dihampura ku Gusti meureunana cukup jang ngojai di neraka urusan-urusan paharaman kos kitu hampura Gusti terus minta hampura datang ka ceurik urang datang ka ceurik urang tobat teh datang ka ceurik iraha urang yang ceurikan dosa iraha hayu tanya awak urang pernah urang ceurik yang ceurikan dosa encan urang urang paling ngecerik cerik tanya ku bisa kurang cerik sedih ada kelomaan ada kelebaran itu bukan duit makanya ini keren ini aduh sabrol-brol kudu ka rumah sakit bayar pidana gua nu kitu dijengcerikan goblok benerna nah urang mah cerik teh nu kitu eta si kurang aja cerik we karung di bawah batur aing mah bagian di bawah ku batur na bae nu nyaho ke bagian untung masih terus bebeja goblok urang mah teu pernah cerik satu rahat turagala mandi wudu salat Allahu akbar sholli sunat li qadil hajat rakaatin Allahu akbar beres ya Allah ya
Gusti alhamdulillah abdi teh masih keneh dibere umur ku Gusti duikeun ka ayeuna tur dibere sehat. Tapi Gusti nu karasa ku abdi ieu ti ngora datang ka ayeuna. Abdi teh can sesuai jeung aturan Gusti. Abdi ayeuna lamun teh ama Gusti ieu terus bae hirup seperti ki ibrag-ibragan jeung ahli-ahli maksiat. Beureunanan abdi teh ieu teh bakal jadi areng neraka. Tah nu mantak abdi teh ayeuna teh ieu teh nyanggakeun sadaya-daya ka Gusti, ayeuna abdi teh bade tobat ka Gusti tidak sakabeh dosa. Bumi ka langit teh luhur Gusti ieu teh we nu pernah ngitung-ngitung dina ayana kita teh urusanana urusan ahli palak tapi meureun dosa abdi teh lamun teh mah dibuktikeun nyundul ka langit pinuh dosa abdi teh. Tapi Gusti bakal Maha Hampura tataan ku urang dosa-dosa urang urusan-urusan baheula Gusti abdi bergaul di partai abdi teh baheula teh kungsi Gusti ilu ibrag-ibragan dina Golkar nyaho Golkar jore teh barang ngaji ka Cilongok bae horeng Golkar teh tolol goloon boloon age boloon ade nyaho PDI teh bener teh ngalaksanakeun horeng eueuh agamaan di jerona abdi teh baheula teh kungsi ka gusur-gusur di PDI. Abdi teh baheula teh kungsi ilu segala dipan segala. Beureunanan teh duit teh balalener teh Gusti paingan teu bisa dibawa ibadah hampura Gusti. Mun kira-kira aya di nu gede mah abdi teh ieu teh. Tuh siapa sok juga lantur goblok keur tobat. Ulah Gusti hampura perduita abdi teh baheula teh pernah jadi nagarawan Gusti cak batur mah abdi teh kabag naon kabag aing nyaho ngaran teh nyaho rupa. Nah Gusti ngaran-ngaran abdi kepala bagian Gusti meureunana duh eta teh anak buah teh tah salah letor ka abdi teh teu pisan teh abdi teh kudu setor ka bupati ieu mah lain rahasia hampura Gusti. Mantak ngeunah teh jadi bupati teh eta teh kapan salah letor ka manehanana eta teh dianggap duit anu sunah nu wajibna mah lain eta. Emang aya nu sunah nu wajib. Sambalaya. Gusti abdi teh baheula teh jadi polisi. Aduh berat jadi polisi teh Gusti, tapi abdi barang jadi Kapolres harita teh ya Allah ya Rabbi kos di sorga hirup teh. Lantaran dihitung aya sabaraha polsek kapolsek teh kapan kudu setor ka abdi teh. Mementak diberean ku abdi teh kartu-kartu jang nyatetan motor anu katangkep teh. Naon teh ngaranna? Tilang. Sedengkeun abdi pan instruksi kapolsek sia mandek nilang deuk teh nu penting mah jatah aing sampai sakitu. Emang teu kitu-kitulah. Encan lapor-lapor kerjaan nu sejen, encan nu sejen kegiatan-kegiatan. Beuh amis jadi Kapolres rumah tak pada harayang ge. Jogok 100 200 300 400 juta mah jadi Kapolres teh atuh sabulan ge kapulangkeun dunungan. Tah emang kumaha gitu. Nah, iyalah abdi Gusti baheula teh jadi Kapolres. Meureun kumaha jadi Kapolda cacak-cacak jadi Kapolres geus kos kitu. Nah ieu meureun dosa Gusti abdi teh ya Allah ya Rob Gusti hampura Gusti ulah kabawa ka akhirat abdi. Mun teh mah kudu dibalik-balikeun deui insyaallah kalau dibalik-balikeun deui ngan meureun teu kanyahoan usahana ieu mah geus ditobatan we Gusti awet ceurik teh jadi polisi teh eureun jadi polisi ceurik. Ia menjadi polisi lain cerik Pak. Siapa yang mau memperdayakan lagi ya? Saya kan masih muda, tenaga masih kuat. Andai kata jadi satpam udah siap lagi saya. Goblok dek iraha eureuna meureun teu budak. Iraha tobatna, sok tobatan.
at-taibun. Masyaallah. Cik ahli usul fikih mata ibuna teh jama kebenaran mu'arab bil alif wal lam geus yufidul umum. Jadi atuh nobatan teh tina sakabeh dosa ketika ditaksis ku Imam Jalaluddin make tafsiranana minasyirki wan nifaqi. Nah ieu teh berarti kan aya maksud tertentu padahal mah bahasa ataibuna macet tadi ge ieu teh umum geus tina seluruh dosa digilekeun ku Imam Jalal minasyirki wan nifaq. Kok kunaon eta? Tak eta urang teh ngaji teh hese teh geus kitu. Puyeng. Anu umum kok jadi ditaksis. Nah, kulantaran anu tadi teh horeng geus diawali. Jelema anu tobat eta adalah al mukminun. Mukminun anu iman ka Allah aya gegedena dosa teh horenganan teu iman ka Allah geus dipunggal we langsung minasyirki wan nifaq nu sajena mah dianggap gampang. Ngaji teh mulai teh hese ngajelaskeunana hese ngartikeunana aju hese tobatanan. Ya tobat teh emang babari gitu hese. Mana aduh barang ngaji tadi ka Cilongo kudu tobat. Urang teh geus karolo. Baheula teh hampura nya mana? Ka pamajikan disebutna mana? Aya nu mama. Belah dieu teh mama, papa, belah dieu. Baheula mah dewek. Dewek sia ka dieu. Nya dewek ya sia. Tapi indah itu baheulanya. Dewek teh si mana? Tapi indah daripada mamah papah bari dijorongos. Ongos nyebut mamah, ongos nyebut papah tapi ribut. Baheula mah tilok nyebut ngaran isin datang ka paeh. Hei ka dieu heula. Hei ka dieu sakadeung. Sia heuy ka sa itu ka itu. Pamajikan atuh heuy, embung aing embung nyebut ngaran. Heuy ya Allah ya. Eta ku adab-adabna jelema baheula. Nyebut lagi heuy. Heuy ka dieu. Ai sa pamajikan emang aya naon heuy? Ye. Pa heuy cak mah heulang meureun. Gusti Allah. Kieu mana? Barang ngaji ka Cirongok teh nya urang kan bakal pararaya atuh. Ieu mah hampura nya. Emang naon gitu? Baheula teh kan kungsi leungit kongkorongnya. Heeh. Atuh padahal kakak ge milu neangan. Heeh. Eta teh pura-pura sabenerna mah. Ayo, atuh kongkorong dijual ku kakak. Nu 20 gram teh. Pada ku kakak bangun kesangan teh neangan. Eta mah taktik. Ieu mah hampura aja ieu kakak aduh. Besi ge ka bawa ka akhirat ge. Mana geneangan kakak deh di ditu geus dikuari bae mah blak-blakan eta teh hari tadi dijual ku kakak, da kakak keur bajidor. Nih bajidor geus ditobatan, eta anu 20 gram mah hampura bae nya diridokeun atuh teh naon ka. Kula mah geus ridho ya sabarang ti geuring geus nyaho eta ku kakak. Emang nyaho? Nah. Emang siap ku bisa nyaho kula didukunkeun bener harita. Ya cek dukun teh jadi lain sasaha cenah. Atuh teh mah di Ciduhan dia liwat cek teh ditimpah mah komo. Biasana mah bukan ditimpah liwat di Ciduhan teh datang. Ieu mah lain di Ciduhan ge liwat atuh kakak meureun tah mah. Dukun bisaan mah goblok deui teh. Saya hampura. Eta di hampura kuning ge masalah tah geus ku lagi hampura deh Kak. Emang naon gitu? Aduh pada kula sok nyokotan duit di kantong kakak. Celok bebejang kakak. Hampur paingan aing sering leungit. Atuh geus ngeureun hampurakeun bae geus geus hampurakeun geus. Nya kuari mah kieu bae ya.
banda-banda kakak nu neng banda-banda neng anu kakak jadi berarti orang siling bengges lah geus ulah bebeja orang siling rido birido banyak kak emang dek pairah gitu kak bangun geus rada lain deui ieu tak eta teh geus pokona mah nu kakak beusi kacokot ku neng teu kudu minta ampura kakak geus ngampura geus atuh kitu keneh neng deui teh lamun teu keur ieu mah kitu ngeunaheun nya hirup ieu mah barang geus teu gablegna naon karena kitu si neng nah tuh bener bae ngomong gitu jadi tuh bawa cokoteun sial ka haji mah goblok ngomong gitu geus sarang sadan keur ieu ngomong mah wari batu ieu nu kakak nu neng naon kanjut doang aduh tapi kan geus blak-blakan ngaranna tobat nyanya tuh geus loba-loba dewe tetehnya nu neng ku kakak gitu keneh nu kakak kana geus ayeuna mah urang silih ampura ulah gaya gantar kakait urang rumah tangga teu beureunan lah tinggal saneng kadolengkeun deui bisi baheula kakak sahau kadua gaplok kitu ge hampura tuh kata tandana ge aya tadi dieu tah naon eta eta urang ditampilin ku kakak pita geus ulah loba omong atuh ngan ieu bae kula asal ngaca bae sedih perasaan asal ngaca sedih kumaha mek pesen harita kakak ampura geus atuh geus ampurakeun ngeunaheun tah plong-plongan hirup urusan muasyarah muamalahna geus hampura plong ngeunaheun ge bakal geuning urusan jeung pemajikan urusan jeung tetangga urusan jeung dulur hampuraan kemudian orang urusan syariat urusan kitu iman keyakinan kumo datang ka ihsan mah geus ka Gusti Allah jadi penting teh kieu beta di mana bae dek di tengah imah di hareup imah di kosi dek di handap sarua bae dek bari gedeng kos kitu mah sarua bae sarua bari ngaroko ge teu masalah nang bari ngaroko bae tengah peuting padahal urang keur ibadah kadeulina mah kan urang keur ngaroko padahal keur ibadah ya Allah rokok lisong kiamat tuh ya di pagahan pula seperti eta sok gerage ata ibu nataromati orang supaya kasalalorga ji deuk kumaha bae eta malah mah boga junub masalah kos kitu mah boga junub urang mah teh sare jeung pamajikan aju hudang jam 2 kacai ya meureun cai eueuh atawa tiris nah yang mending tapakur bae siapa di bejaan goblok bener kita emang balik ngarokok orenganan keur neangan tanaga deui sugan teh mah bener tapakur orenganan neangan tanaga wah teu beres ya urusan ya Allah ya Rabbnya seperti itu sok gerak praktek dan mandi tawan teh oge kieu bae urang salat dan bagus maca sholawat sipar oh iya kitu-kitu keneh urang lamun sering bae kitu engke beda ge beda pasti jasa beungeut urang berubah mata urang berubah pembicaraan berubah tingkah bakal berubah engke batur nu ngaromongna isi eta kuari jadi bedanya kunaon matana cieuhan bae ja
Masya Allah saya ngomong hari jadi lemas mata naga sayup jingka direna sinaran jahe aya naonnya mana bisa kos gitunya aja loyog karena ibadah karena berjamaah loyog sorangan kena mawa ya Allah komo lamun dantang ka dibere rasa ku Gusti Allah kehadiran Allah wah geus hese nyaritakeun ikan hese ge ngahadirkeun rasa hadir babarengan jeung Allah eta lamun Allah geus mere masya Allah geus teu kudu tahajud teu kudu maca Quran teu kudu maca shalawat ngarasakeun bareng jeung Allah eta urang aya aturan maca Quran tapi teu karasa bareng urang maca shalawat tapi asa jauh jeung Allah urang salat tahajud terus teu salah bagus tapi encan boga rasa ketika geus karasa kehadiran Allah geus nikmatan maksud salat teh supaya kehadiran Allah maca shalawat istighfar wari ngarasakeun teu bisa dihayal tama aya karasa luhur tama geus luhur teu saha lamun Allah geus mere geus kitu beda geus rarasa geus ngageser karesepna bakal ngageser lamun geus boga karasa kos kitu karesepna ngageser karesep kana dunia teu pati pasti ke akhirat karesepna ka makhluk teu pati pasti teu pati resep ka hiji Allah digeser ke ku Gusti Allah ngageser salat jadi sabodohan bakal ieu teh tina tobat taibun mukminun anu sejati nu bakal dibere surga majelma nu kasipatan ku tobat anu daek babalik ka Gusti Allah tobat terutama minasyirki wa nifaq tina syirik jeung nifaq kabla ditumatina segala rupa permaksiatan ditobatan asal ti Allah bakal balik ke Allah ketika urang geus bisa tobat babalik ka Allah teh ngeunaheun bakal ditanya ku Gusti Allah pan geus tobat segala rupa teh sedengkeun Allah narima kana tobatna hampang nu berat ge urang asal ti Allah wari bakal balik ka Allah ketika balik ka Allah loba hal-hal kasalahan anu can ditobatan ancaman Gusti Allah neraka naudzubillah min dzalik tuh tobat masih dibere kesempatan urang kuari tobat anu mentek tobat anu paling hese mah iklanna nyabutna hai baheula mah kerja di PNS can tobat lantaran nyana keur menikmati gawena barang ku hari eureun karak tobat gampang tamah nu hese ge ketika nyana jadi PNS kemudian nyana korupsi tah tobat tina korupsi ikhlas nyabut tina pangtobatanana dah lamun teh amat teu bisa kudu datang ka eureun nyana jadi PNS mah aing menjadi ladang kejahatan berarti teu bisa ieu lamun teu korupsi lantaran ieu mah kudu korupsi berjamaah aing teu korupsi teh ieu teh cilaka bakal rangsadan kabehan moal beres ieu urusanana berarti ieu ke ladang korupsi teh kos kieu teh aing berarti kudu menghindar sedengkeun lamun di dieu bae terus bae korupsi wajib menghindar eureun jadi pagawe eta nu hese aja kuari mah kudu berjamaah zaman Pak Harto korupsi masih kene make tanda tangan zaman Megawati masih kene make kursi kuari mah jeung meja-mejana wabe korupsi ya lamun ditataan kuari emang batu ambal aya korupsi murigak bulu orang nyaritakeun perkorupsian kuari di negara dia nyana anu ngajelas-jelaskeun anak urang masa kadar macaan dibere henteu nyaho kabar bae
ayo triliunan eta dek diteruskeun lalakon kos kitu atuh mangga bae eta kapan nu bahayana kan duit rakyat duit urang kabehan engke anu bakal demo di akhirat teh urang kabehan bupati naik seren cak urang teh emang kurang duit aing punyana kabeh dikenyot disesep punyana sakabupaten Tangerang kabeh demo dek kumaha gitu ja urang ngarasa kapaling kabeh kan dika diberitakeun kan ku malaikat inilah bupati Kabupaten Tangerang selama sekian menjabat dah ada uang-uang yang diselundupkan melalui ketek melalui hidung nah duit rakyat dilihatkan nah hasil daripada rakyat sekian kemudian disalahgunakan sekian orang kan nyaw ganyang emang kumaha gitu aing ngajelaskeun ge abes yang ngarti goblok tadi kitu-kitu ge teu ngarti bae heran padahal bener bae meureun emang cenah bupati korupsi aya teh nu henteu mantengan moal aya lah kan sieun bang aing tegep ngomong kos gitu punya ho pajar mah heuh be horeng bener dah di mana horeng mun kukula dek ditataan ieu duit pajak nu asup jeung nu diberitakeun eta ge can jelas iya mah keur nyaritakeun tobat henteu dicaritakeun kitu ulang ngeunah ulang ngeunah ieu keur carita eta sia ge sarua ieu keur nyarita sasaurang mah eta heula kos kitu bener catetanana aya sabaraha teh APBD teh nu diberitakeun jeung pendapatan eta teh teu real nya sia real ah teu nyaho keneh bae resep jeung nu bodoh kieu ye eta kan kudu tobatan urang jadi lurah di camat nu lain hakna aja dicokot eta kan kudu tobatan ieu kan deuk hayang ka sorga eta ibuna deres tamah jabatan anu memang ladang korupsi korupsieun pimalingen jeung memang ngajurusna teh ngajurus kana pinarakaeun jelas tamah apan ieu mah dagang anu ngabohong bae nu teureun-teureun tinggung ora datang ka ayeuna ngabohong datang ka ayeuna can ditobatan pan eta teh anu dirugikeunana meureun sabaraha puluh sabaraha ratus konsumen atuh pan eta ge meureunna nanjang nyelap-nyelapkeun seuneu dicili di irung mah geus loba sakitu ge eta ge deres keneh dagang ieu mah pan kiai duit sholawat nu kudu dibagikeun teh tetep bae kunyana dicokot di hak iya kan kudu ditobatan nek kumaha hayang ka sorga mah nu mentek didongengkeun aya kiai balik ngariung jokot di pager jang nyehil kudu ka neraka nek kumaha teh ku ulah-ulah na maling teh ya kari geus dicontohan teh kos kitu teh masyaallah Gusti Hanas urang kada demes di dunia Hanas bakal ditinggalkeun di dunia teh tobatan nu bentek usahakeun geura pek bae jadi pemerintah tapi ulah resep dunia pek bae dagang tapi ulah resep dunia pek bae ceramah tapi ulah resep dunia pek bae jadi kiai tapi ulah resep dunia dantara dieu dunia teh anu ngajerumuskeun ka setiap jelema pek bae urang jadi polisi asal ulah resep kana dunia atur negara melalui jabatan polisi priwit tambahan diceuli di irung jangan ngatur-ngatur tapi ulah resep dunia bakal hebat jadi polisi salah jalan Pak salah jalan ini tidak boleh ini aturan polisi ini nggak boleh ke sini ini kan ada garit-garit singa
Nyo bener nyo teh ngomong lah pokoknya. Nggak boleh nih kesini nih, harusnya kesini ya. Lain kali jangan ya. Oh Pak, ini jangan. Saya nggak perlu uang. Saya mah cuma ngasih tahu ya, jangan sekali-kali. Sorga atau polisi tak? Ada sorga atau polisi? Masya Allah. Wahara. Oh. Aturan di Indonesia harus pakai helm. Aturannya harus pakai helm, manfaat dan tidak manfaat itu urusan pribadi masing-masing, yang jelas pakai helm. Bapak ini kena sanksi karena nggak pakai helm. Nah, jadi harusnya Bapak ini saya tangkap. Tapi Pak ini harus pakai helm. Punya nggak helmnya? Nggak punya, ntar saya beliin. Polisi sorga aja saya ya polisi. Nih pakai helm. Jangan sampai salah aturan. Udah saya beliin nih Pak. Berapa duit itu? Nggak usah. Pakai dah helm sono dah. Paling helm Grab. Jadi polisi visor kalian, ya Allah ya Rabb. Hebat itu polisi. Ya, nu naik motor tiluan ditangkap ke polisi. Ini nggak boleh bertindak. Pas saya mau ke Cilongok. Ngapain? Saya mau ngaji ke sana. Bohong kamu. Iya bener Pak, saya mau ngaji. Itu pakai kain saya. Padahal mah hentenya nggak bohong. Bener kamu mau ngaji di Cilongok? Iya. Nah, kalau bener mau ngaji udah aman lah. Sorga atas polisi. Jangan laporan kula teh ditangkap Kiai. Ayo kula bebejan dekat dia bae padahal mah tadi moal aju nama ka dieu bae bebeja. Aja sia kumaha ku polisi teh diamankeun ku polisi. Polisi na ngaranna sahebat amat eta polisi. Ih, atuh sorga teh. Loba urang lamun endek jabatan polisi atuh pake ya polisi lamun polisi deuk sanu ngatur di jalan. Lamun polisi deuk sanu ngatur untung aya polisi pake ka sorga jabatan polisi. TNI lamun TNI aduh kumaha ieu nagara acak-acakan atuh. Mantak wajib dihadirikeun TNI. Jang pengamanan garda. Nah, asal dipakai bener demi bangsa jeung negara. Iya, teman salah ya sebenarnya aja polisi ya di tentara baik baik asal nu bener. Asal nu bener sakitu hungkul. Urang kuari lain negara Islam. Tetapi kan aya hakim. Hakim teh make aturan HAM. Urang kuari boga masalah. Nah, kuari boga masalah diajukeun kan hakim. Selama hakim sanajan lain di negara Islam, akur jeung agama, boleh urang tak ka hakim eta. Tapi lamun geus teu akur jeung aturan agama teu meunang. Tinggal kitu we sanajan cicing di negara lain negara syariat, negarana negara demokrasi, tapi nyana make aturan syariat memutuskan hukumna pake. Ketika nyana teu make aturan syariat ulah tinggal kitu doang. Tinggal gitu doang geus aya aturanna dina fikih. Teu hese jasa teu hese. Komo ngadengekeun mah bari hitut los. Babari sebenarnya mah asal urang nyaho. Asal urang nyaho, Masya Allah. Urang bari urusan tolak. Bari tolak 3 ieu. Bain kubro kan menurut agama. Usul kuari ka hakim. Ku hakim dijadikeun tolak 3 jadi hiji. Ta eta salah hakim. Ulah dipake. Ketika cak hakim 3 berarti bainna barin kubro. Pake bener kan tinggal sanajan cicing di negara demokrasi, make aturan-aturan hak asasi manusia, tapi memutuskan hukum sesuai dengan aturan fikih yakni syariat pake. Ketika nya henteu make aturan syariat ulah dipake. Geus bae atuh. Putusanana 3 jadi hiji, balik deui ka kiai. Pak Kiai, hah, ieu 3 kok jadi hiji? Ge, teu bisa ngitung bener teh hakim. Bejakeun ini tuh 1 aku sayang ibu, 2 aku sayang, 3 1 2 3 hakim goblok gitu atuh. Aing sok resep dia tungtung nama. Nah iya maksudnya ya tah ulah kaget orang di negara demokrasi diatur dina fikih. Walau kana di ditu bahasana lamun terjadi walau kana putusan hukum lain di negara syariat geus aya di fikihna sesuai yang jeung aturan fikih sesuai pake henteu sesuai ulah tinggal kitu bae.
Paroid urang urusan paroid terus ke negara cek negara anak angkat menang kan anak angkat mah lain-lain deui anak angkat mah darah batur angkat mah anak angkat bisa diurus doang tapi kan dikawin mun awe bisa dikawin kan warisan teu meunang nah kuari dijadikeun ahli waris ku negara teu sesuai ulah dipake kuari anak angkat teh ya henteu dijadikeun anak teu ngawaris pake sebenarnya mah UHC na babari ngomong mah tuh kan sok datang sok ke haji sesuai dengan aturan ternyata sesuai pakai ternyata teu sesuai wah laporan deui ka kiai pakai aturan kiai ulah sieun-sieun urang kan ieu teh hendak menghadap Allah jadi make aturan ngana teu sesuai jeung aturan agama deuk nanaonan urang doraka aya kene tanyaeun masalahna aya kene tanyaeun kuari Indonesia umur 16 tahun teh teu meunang kawin eta kan aturan Yahudi iya kan sunnah diburu-buru kapan kawin teh abeh engke mengurangi maksiat kan gitu aturan agama nama panjang geus tah kuari kan dijieun aturanana terserah urusan-urusan elat-elat tempat-tempat urusan negara ngaranna ge jakakara kuari bae nah kuari teu akur jeung aturan agama tabrak ku urang masalah tinggal kuari kieu ye ieu anak urang umur 17 tahun awewe dek dikawinkeun sedengkeun di negara aturanana kudu 19 tahun atau 20 tahun berarti kakurangan sedengkeun cak agama meunang cak negara henteu tarud antara agama jeung negara lakukeun agama engke ka negarana geus ya dek kawinkeun anak aing tanda tangan ih enggak boleh ya ya saya gue gitu. Nah, kuari jang kalancaran eta urang mere. Tak eta teh doraka apa henteu. Tinggal kituna doang. Nah, anu mere jang kalancaran aturan agama, jangan langsungkeun agama nu mere henteu doraka, nu narima nu doraka. Atuh ukur makan ditelaah kayak aing ieu bukan masalah kos kieu coba aing ge bisa anu nanyakeun kayak kumaha ieu masalahna itu kan kitu ai kiai mah lamun kitu mah pakong tinggal sit doang kan aya aturan ada tenang geus urang tah nyogok tah nu nyogokna mah jangan langsungkeun agama kan ya lamun nyana dibere ku urang tanda tangan agama lancar ieu mah hitung-hitung lah atuh geus bae naon kitu kefarat geus ngan nu narima nu doraka geus bae urang mah teu doraka nyana nu narima kecuali ku nyana ditarima bae mah tadi bilikeun deui aduh masalah tah mah kos kitu oh tah loba aturan-aturan kos kitu teu sesuai jeung aturan agama dipaksakeun sebab di negara urang lain negara syariat nagarana negara HAM geus dipaksakeun kumaha nyana bae tahun ieu mah kieu tahun berikutna mah lain tahun kena mah lain atuh kumaha manusia bae kumaha kahayang manusia lamun nuturkeun kahayang manusia moal aya ketegasan leuwih nyaho nu nyieun dunya adalah Allah nu nyieun aturan Allah melalui Al-Qur'anul Karim kok teu percaya amat ka nu nyieun dunya tinggal kitu bae maka dikutak-katik urusan nafsu urang nah dengan kutak-katik urusan nafsu urang didinyalah letakna kesalahan urang atuh biasanya dunia anak nangin Allah diaturna ku Allah make aturan Al-Qur'anul Karim melalui Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam teu percaya amat kana aturan Kangjeng Rasul Quran nang Allah nu bogana leuwih nyaho lamun dikitukeun kan urang deuk kumaha coba sia ngomong coba sia ayo ngomong tolol teu kan kulantaran urang mah ieu teh wayang di negara urang teh ieu teh dikendalikan kudu kieu urusan Corolla bae kuari deui nah kamari kula ka rumah sakit bae ka ditu ka Siloam hese aturanana kudu didaftar geus didaftar disorot ka karak make stempel di dieu make peneng cet jadi make peneng lain sepeda bae di penengan
urusan ka rumah sakit bae kuari kos kitu. Salah kitu mah ketertiban, kebagusan meureunan beusi aya nu terjangkit. Beusi eta urusan syariat ieu tapi kan lamun kuari datang ka Baitullah kosong deuk kumaha? Moal datang ka kosong mah, moal kosong ti manusia, malaikat mah tetep. Moal datang ka kosong mah geus aya jaminan di dituna. Ngan keyakinan anu eueuh, keyakinan anu eueuh. Tetapi kan urusan ada deui urusan politik. Kita kan teu luar urusan mana ujung-ujungna pula lamun ngabahas urusan corona kuari bisa teu paham kabeh. Ternyata jeung ternyata horeng ternyata dan ternyata. Wah, geus acak-acak. Mantap merambah ke unggal negara. Nah, timbul bae suuzon. Naudzubillah min dzalik. Horenganan jeung horenganan geus teu kudu dibahas. Teu kudu dibahas sama kos kitu mah. Sebab eta ieu mah urusanna urusan waduh, kelas lain kelas urang. Jadi perseteruan anu dahsyat ujung-ujungna mah atuh ieu mah pembunuhan anu geus teu berdaya dibunuh seperti ieu lah. Urang jadi suuzon kan. Nah, makanya kesulitan kuari corona seperti eta timbulna apa ti hewan ti makanan liar apakah memang ieu tina virus bom tapi ternyata nu disebar ke salah satu negara ku Amerika jenis coronana ku akur iyalah jadi pembahasan timbul kan suzon nah eta gua deui makana boga HP na ulah bujur bae mebujur bajeg susu tarolol nya aing mah teu kudu make HP eta pokos kitu mah Masya Allah ya si budak HP datang ka wasiat kudu dibawa ka kuburan teu nyawa naon keur carita nah mantap atuh terus ka unggal negara dikendalikeun tuh kabelah dituna geus wallahu alam gara ge politik atuh Gusti Allah agung ngeri urang tobat geus lah urang ja paeh mah urang bakal jeung teu nyaho iraha do jelas mah paeh urang mau iman Islam aju dosa dihampurang geus sakitu urang mah kuari teh maca Quran teh teu nyaho kana rahasia Al-Qur'an urang salat teu nyaho kana rahasia salat urang maca Bukhari ucapan Kangjeng Nabi sa Bukhari sa Muslim teu nyaho kana rahasiana baca kitab-kitab ulama urang teu nyaho kana rahasiana boro-boro eta urang mah dangdeur bae teu nyaho kana rahasiana dangdeur ku urang teh diala digoreng didahar teu nyaho kana hikmah jeung rahasia teu nyaho bodoh urang bodoh sangu ku urang didahar dikonsumsi tiap urang ngabutuhkeun di aneka lapar teu nyaho kana rahasiana nyahona mun dahar seubeuh sakitu bae urang betah bodoh urang bodoh boro-boro kana hal ceuk ahli thariqah dadaharan nu ku urang didahar ge teu nyaho rahasiana penting mah urang mah ayeuna lapar dahar geus sakitu ningkat kuari urang ngobrol jeung ahli kedokteran ente boga pemajikan boga kumaha ieu ente rumah tangga ya biasa-biasalah biasa-biasa tau kapan jeung Habib ente punya istri hari muda-muda di mana ya biasa-biasa ada apa Bib ini anak bawa obat nih obat apa Bib gowi coba sini ke dokter atau ke Habib dulu obat apa ini ramuan apa ini diramu kencur kunyit kemudian sama yang pahit-pahit itu apa jadam dicampur sama madu sama anak taroin pupucukan apa itu pucuk
udah ente rasain aja dah. Coba diinum tek. Barang diinum nyana sare bener. Habib kapan kesini lagi ya? Waduh, kenapa emang dengan Habib? Rindu gua sama Habib, padahal mah lain ke Habibna. Lain tah. Jadi aya rindu tah jana tah, rindu. Rindu ke Habib, ke obat. Jadi nyana teh yang merasakan obat nyaho rahasiana obat eta teh obat kuat. Sedengkeun emang geus rada mengpelehe. Mun teu make obat eta teh tinjuna elehan bae. Nah, nyana nyaho tah ka obat eta teh. Lamun neuleuh di mana bae hayang. Obat kos kitu teh geus jaho dadaekna. Tah, mun geus jaho kana rahasiana membuat satu kenikmatan rindu tanyana tah rindu. Bentar Habib betul-betul mau obat baik di mana baik coba di kantong Habib Rozak dulu aduh tah eta geus jauh rindu sebab aya hikmah nu terkandung di obat eta nu membuat satu kenikmatan anu luar biasa rindunya na. Ayo hiji kadaharan misalnya ieu lamun ngadahar ieu mun ngadahar ieu puyeng arareueuh ieu bener tah je coba ge didahar ku urang bener urang asal we neuleuh obat eta bahkan bisa neangan urang lantaran nyaho hikmahna mun ngadahar obat mun ngadahar buah eta ngeunaheun ka dieu kada otak ieu puyeng leungit nyaho rahasiana urang pasti rindu jelema mabok nyana keur ngahareupan bir bintang waduh di dieu ekstasi waduh minum kunanya lah minum bir lek kadeuleut tuh jelema aya 2 ku ari mah ya 2 seri sorangan kan seri yang serikeun bawa jelema ya 2 ngomong ke hareup ya 2 cek sia gua jadi terus leng perasaan teh damai jana teh naon nu datangkannya perasaan ngusapannya na pamajikannya nu hideung kadeleuna putih padahal mah pendek kadeleuna jangkung padahal mah teu mandi ka beuna seungit atuh edan jinganan tuh eta nyaho nyana ekstasi teh seperti eta leng sanajan nyana di jero kamar sanajan manehanana teh kitu cicing bae tapi seakan-akan menjadi surga 1 hari 2 hari 3 hari seminggu lah beak geus tah daya tahan ekstasi teh mun hiji seminggu beak tah isukna neangan duit teh yang meuli ekstasi kudu memang aya hal asup ka dirina nikmat jasa dijual motor jang meuli ekstasi beak motor dijual mobil jual kabeh pamajikan jeung anak demo tetep bae meuli bae tadi dingi pamajikan jeung anak babaturanana dikumpulkeun nyana dimusyawarahkeun supaya ulah beli obat eta tetep bae malah nyana dakwah sia ka aing ngaulah-ulah koski karasak ku sia tah lamun sia nginum ngeunaheun ge ulah sok ka aing ulah-ulan bere anakna hiji teh mulai geus cak anakna jauh bah urang ngadar ekstasi berjamaah ya demo kabehan demo tinggal imbah hiji-hijina nu dihuni kunyana jeung pamajikan jeung keluarga demi kenikmatan ekstasi jual bae terlantar los kabehan jelema gitulah mabok ekstasi encan de opium leuwih keras deui opium mah tuh Masya Allah ditambah deui lamun ku heroin wah eta mah luar biasa teh mah tuh disuntikan ka dieu teh seri sorangan jeung edan sia nu edan kabehan morfin ku ari mah set sedot di dieu getihna geus eueuh belah dieu di dieu setambah disuntikan morfinna disedot nikmat nyana ngadahar getih nyana seakan-akan aya di angkasa
silahkan ge coba rasakeun di goblok boleh ditahan iyalah jelema nu mantak mabok kakara kubir bae ge bir teh paling rendah daya hayalna paling rendah geus bebeakan jelema lamun jelema geus nginum bir 1 sloki 2 sloki 3 sloki terus goyang di dinya tah naon gara sinden atuh duit ditenden di dia bener kan Beb disungut kan Beb bener-bener ya osok bantu eta jawara teh kos sekarang itu ngigelnan poho jalamu normal mah moal daek aju eta teh bujur sinden teh aduh panondari tarolol jasa aduh digeplok eta ku duit 5 juta poho di imah mah pamajikan jeung anak cerik tapi jada hiburan ngaranna menang ngejual motor isukan aya deui keliningan aya deui sinden di itu jual deui peak kabeh geus lantaran kadada loba dikawin ku nyana sinden bari mabok beak bae geus kabeh eta kakarak bir encan ekstasi encan magadon encan deui yahid encan deui heroin encan deui afium encan deui naon deui tah ngaranna loba jasa tah sekarang itu di Indonesia teh loba jasa encan ganja macem-macem eta teh leng ayeuna teh aya satu kenikmatan sehingga poho di demo ku pamajikan jeung anak atuh sabodo teuing nah Roy Martin bintang film ternama di Indonesia hampir masuk internasional begitu banana masuk ke dunia narkotika terus jangan ekstasi tangkap keluar deui malah jadi bos nanyana tangkap deui malah nikmat nyana malah di jero sel nyana teh mohon ke polisi ku polisi dicarekan dibere polisina keur babarengan nya polisi babarengan ngagele di jero jeung polisi atuh polisi dah wae tolol teh eta emang tolol kabehan ya moal bisa lamun teu kerja sama jeung polisi mah di jero ngagele di jero ngaektas ya tuh boleh berarti kan eta pan lawangna jadi jaga ku polisi tapi pan di jero nya bisa jualan Roy Martin eta Masya Allah luar biasa nu kamari teh nu awewe teh nu urang Tangerang sakarang ngaranna tuh pan sia nyaho bae jarima segala aduh aing gua dasar kerja sama jeung sia meureun asalnya ngaranna memang serboh eta dikotakeun jadi jarima akurnya sebab jarima teh dosa sebenarnya maknana tah eta teh geus kos kitu keluar jadi bos nah encan nu kamari nu urang luar negeri datang haju menang grasi teh sakarang ngaranna mau disebutkeun Allah ya Rabbi kitulah di Indonesia tah asal geus asup ka dieu atuh geus carang anu cager di carang mun lain dibere hidayah mah ku geus kembali deui ka hidayah teh terserah Allah teh ieu keur carita dunia raradutan oper jadi hayang ngeunah jalan pintas padahal nu ngeunah asli kan kieu urang boga pamajikan sedeng lah joreh henteu tapi geuli sedeng ya sedeng ya sedeng jadi artinya sedeng teh kieu dideuleu ku nyana teh merenah sedang makana naon rapi jelema seungit bae kanyana sopan bae diajak tarung jam sabaraha oke bae eta kan ngaranna satu kenikmatan eta mah langgeng tah wajar engke ngeunah nikmat tamata kos kitu tah imah tangga artina imah weweg atuh cek urang wetan mah imah pageuh pamajikan carang reuneuh kemudian atuh kitu duit warareutuh bae ngeunaheun eta kos karena itu tah jadi ngeunah nikmat rumah tangga teh tah terus sabaraha taun bage aya dina kanikmatan eta kanikmatan sanajan kanikmatan majazi di Indonesia di dunia geus sedeng tah kuari mah pake jalan pintas jana teh hayang serba oper ngeunahna teh hayang leuwih pakelah narkotik seperti eta teh nikmat oper kuari ibadah wajar-wajar bae syariat bersyariat teh wajar eta teh geus kos kitu ge geus bagus jasa teh
pemaksaan diri untuk sholat, pemaksaan diri untuk puasa, pemaksaan diri untuk zakat, pemaksaan diri untuk haji. Dipaksa awak orang teh jacak nafsu mah embung sholat teh dipaksa, jacak nafsu mah embung peuting hudang teh dipaksa. Henteu boga kanikmatan sholat teh henteu ngan dipaksa. Kos kitu ge di segi daek jeung pemaksaanana geus meunang nilai ti Gusti Allah. Geus meunang nilai ti Gusti Allah. Eta nu bari asa biasa kuari mah hayang leuwih. Hayang leuwih. Make jalan pintas thariqah ngaranna. Ninggalkeun dunia, ninggalkeun makhluk, ninggalkeun nafsu, ninggalkeun setan make cara tertentu anu geus dikemas ku ahli thariqah. Mulai diawali ku tobat kadituna, kemudian kitu qanaah syukur, terus datang ka ridho, datang ka sagagala teh geus dina ridho Allah bae kabeh ge nu Allah ieu geus dipasrahkeun ka Gusti Allah. Kuari mah salat teh salat geus henteu dipaksa, hayang sorangan ngeunaheun salat teh. Ngeunaheun nikmat salat teh, nikmat hese nyaritakeunna maca Allahu Akbar ngeunaheun, maca kalam ilahi teh ngeunah teh lain ngeulah cara kadaran sabulu-bulu lantaran nu maca kalam ilahi meruh kuari ruhna geus diurus ngeunaheun. Maca Quran teh nikmat geus henteu aya target tamat, geus kos kitu mah nu penting mah nikmat jasa sakumaha ekstasi tadi ngeunaheun jasanya na. Bismillahirrahmanirrahim, ngarasakeun heula bismillah kebal nikmat ngeunaheun. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ngeunaheun awak karasa ngeunaheun kebal diitiku pamajikan apa di Major Hes. Je, tak haji orang nurutan, paingan. Lain gak rasakeun nikmat. Henteu aya target datang ka geus henteu aya. Ku ngarimatan pada itu maksudna maca Quran hayang usul ilallah kuari geus usul ka Allah atuh geus ngeunaheun. Carang maca Quran carang. Naon bae nu kadeuleu jadi kanikmatan, naon bae nu kadenge lantaran asati Allah jadi kanikmatan. Naon bae nu kunyana dibaca jadi kanikmatan geus jana mah embung ngobrol-ngobrol nu karari tembung nya mah geus mu kajian disebut nu edan. Kajian teh ngaing mah sebab boga kanikmatan. Geus baju tilok diseseh nya mah awakna geus tilok dipandian dahar kumaha sakapanggihna bae. Geus bae geus ka Allah bae. Madzub ngaranna. Madzub teh perasaan ditarik di ka Allahkeun. Madzub teh kos kitu teh kang den tarik rasane maring Allah. Jadi geus eueuh rasa dunia. Geus eueuh rasa dunia. Aya geus Habib sok mamadzuban. Waalaikumsalam. Oh Kiai, ini ana bawa yang madzub nih dari mana ini? Dari Semarang ini. Jarang dia keluar. Ini ke sini kok keluar. Ini memang pengen ketemu sama Kiai aja. Madzubnya hilang atuh kali. Bukan begitu Kiai. Ini mah luar biasa ini, mau jarang ini mau kesini nih. Ini madzub ini nih. Oh iya udah tuh suruh duduk di situ. Iya balik. Ini harus dikasih uang dengan Asmaul Husna cenah ini. Pan madzub sih begitu. Madzub makan anti dunia. Masa begitu tahu dia suka minta ongkos katanya. Jiblon kali. Ini madzub blon ya kajajadan ya. Habib tinggal Habib penipuan ya. Tak eta kos cara itu teh dijadi ke usaha. Kabatur sia ngamadzub-madzub ka aing ngadu madzub sia jeung aing. Naon sebabna atuh aing teu sia henteu. Atuh geuleuh tujuanna. Ulah sok ngaku-ngaku madzub sia di aing mah dahar sia tah saker seseubeuna. Ngarokok sia seseubeuna ngarokok bae ko yang madzub ngerokok ya. Blon. Keur nu ditangkap ku polisi teh pan ka dieu heula detong marhaba bae sebaran tujuan stop sakula. Bae kan ente nyetop lagi marhaba. Marhaba gua tiap malam Jumat di si marhaba. Nggak disuruh nggak apa marhaba penghinaan terhadap Kangjeng Nabi diuknya na. Kok Kiai nggak menghargai sama Kangjeng Nabi? Lebih gua menghargai tiap hari baca Quran menghargai Kangjeng Nabi daripada lu pakai jubah begituan. Menang saminggu ditangkap orang maling TV di pasar Kemis tangkorak sia merentah dicarekan gua kalau di dia tah marhaba nggak usah marhaba namu aja. Dites kukula lamun benernya naon ngagungeun ka Kangjeng Nabi boga tingkah anu beda. Nah eta ulah sok di naon kitu ngaran ditupak tipu biasa bae. Maning cara abi berojak bae kos kitu nya nama jelema lain jin lain. Saking kituna bae
atuh jalan bang iya tuh tenang bae ngerokok atuh salah aja atuh iya tuh kumanya na bae geus segana dunia nu nyana eta panjenengan mah naik mobil ge rek mayar jeung nyana atuh kalem bae cenah mah kenek ge sieun ka Habib Rozak naik mobil ke Jakarta kenek teh daekeun menta lain hebat Habib Rozak lah sieun pajar pajar ti Gunung Garang turun Masya Allah biasa bae sih biasa deuh kadeuleu ieu jelema luhur jeung handap mah teu kudu kikituan mantap kuari kajahoan aya nu di Pasir Gadung nipu Habib aya nu di Ciku babeuja ka kula aya ustad boga HP hiji-hijina boga duit sakitu dipentak ku Habib dipaksa dari ti Jakarta cenah Habibnya buang kawara meureun tah Habib aya nyana HP aya eta ustad anu HP-na dicokot ku ari ceurik bae coba pengkhianatan bae eta kos kitu nah naonan eta ku ari ngaji ustadna sial aing tah cenah atuh biasa bae pada suku dair tuh jelema kuari geus datang ye ka usul ilallah geus nyaho kana rasana salat geus nyaho kana rasana maca Quran geus nyaho kana rasana mutolaah kuari mah hiji bae geus nyaho kana rasana salat ngeunaheun jasa sebabnya anak geus dibukakeun breh bae geus dikasapkeun ku Gusti Allah rasa salat teh aya di dirina teuk datang ka eureun bae ge salat ngeunaheun jasa Allahu Akbar asa ngobrol jeung Allah sedengkeun boro-boro ngobrol jeung Allah jeung sarwi tiga nikmat jasa nu dihandap acung-acungan bener tah batak abi batilok angge salat tahajud nah asal ngacung handap milu ngacung aduh ya Allah ya Rabbi sebab bener geus dibere kanikmatan ku Allah leuwih ti batur salat teh lain cara salat batur aya hiji kanikmatan nu batur moal nyaho sakumaha obat kuat nu kunyana akur jeung nyana begitu dibere obat kuat batur mah teu akur tapi kanyana mah akur nanyakeun deui aya deui kopi celeng nah eta ge sarua beuli tah kopi ceng kula ge nyaho ngaran teh nyarupa eta tah eta teh cenah asal geus ngadahar eta bae eta henteu eureun 24 jam kieu bae atuh pegel tah mah teu bareresnya seueur negara jadi kos karar ieu tah nu geus akur ka dinya geus nyaho kana kanikmatanna atuh neangan deui ka jeung teuing mahal ge pohonya na aya nu nawaran di telepon ini di sini ini ada itu di mana itu di Sukabumi ini jam berapa ini jam 5 iya dah udah ntar saya kesana tuh kemalaman biarinlah kemalaman juga demi celeng tega hujan tega gitu terus baik lawan sebab dah aya hiji kanikmatan diburu kunyana salat teh salat hiji kanikmatan baginya na nu geus dikasapkeun ku Gusti Allah hiji-hijina gerakannya rahasiana hiji-hijina bacaan dibere rahasiana ku Gusti Allah berarti dibere hal ku Gusti Allah iyalah tadi waridun yaridu alal qalbi min kasfi asrarizat atuh geus geuna indah salat teh Allahu Akbar grokeun ge grokeun teu daekeun kita eureun salat tak moal daekeun tah kijuret daek kijuret makna ge datang ka greget makna ieu kijuret teh daek digerokeun ge kitu Allahu Akbar geus dikumaha ge Allahu Akbar geus geunaheun jasa digerokeun ieu emak ye nyana andahan ka Gusti emak Gusti abdi maning ka Gusti apa maning ka emak ka Gusti nikmat jasa ngan ieu emak wajib pan kudu lah abdi mah salat bae Allahu Akbar emak nyana teh pan jago jasa pikihna digerokeun ku ibuna nyahoan mun teu nembalan doraka mun teu ngaijabah doraka tapi kulantaran ngeunah jasa jeung Gusti Allah maning jeung Gusti bae kajeun doraka ge sarua jeung kitu pat tetep bae Allahu Akbar teh tibalah sumpah makna ulah waka dipaehan tah anak aing nu ngaran Jured lamun can kena fitnah tuh doa ibu pan luar biasa pan ulah sembarangan mantap naik mobil teh kudu make doa ibu engkena bahagia kadituna merdeka engke kadituna ngeunaheun aju ka kulona naik abah di budi kaditu dedi aduh teu beres jasa tah ieu geus dibere hal nikmat salat
nu maca aya jelema maca Quran teu eureun-eureun padahal mah maca Quran lalaunan henteu aya target tamat. Bismillahirrahmanirrahim. Kadang-kadang balik deui nyaho bisa eta doang. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi nikmat. Lain deui. Kanyahoan jelema geus boga kanikmatan ibadah beda. Urang ka Mekah, hiji jelema diuk bae atau salat kanyahoan. Atawa urang ka makam di mana ye? Ampel atawa ampel mah hese lah. Teu kanyahoan jakos kitu teh sibuk atau di Cirebon. Atau di mana di Sunan Kalijaga di Banten dilirik we ku urang beda babacaanana kitu tingkahna terus bangun teu mireungeun ka situasi nyana bae boga kanikmatan manan kitu ge nyana bae set mun zikir-zikir bae beunta biasa terus ke dihilingkeun hiling biasa ngan hajuder deui bangun berarti beda kajian kukumah di mana baik kobot terutama di Mekah jeung di Madinah maka ciri jasa jelema lain deui teu salatna diukna maca Qur'anna teu ngaganggu batur kira-kira ngaganggu nyanana pindah lain deui tapi kadeuleuda bangun nikmateun jasa salat teh ciri bae boga rasa teh nu kos kitu kayak kebal-kebal mah embung tah di nu kos kitu ge embung di tengah embung lah mending jauh bae di Madinah ge di juru asal ulah ngaganggu batur embung kaganggu ku batur embung kajen teuing rada jauh ti raudhah ge asal jauh bae mun di Mekah mah mun geus macet jasa neangan bae nu sepi lah nu rada ringan ngeunaheun embung kaganggu embung ngaganggu sebab naon aya hiji kanikmatan Jabaitullah mah di deukeutan kitu ge aya hatena ka imah mah ka imah bae ayah hatena di imah batu di sebenarnya padahal mah keur muteran Baitullah kunaon tuh hatina ka eneng padahal mah nyana keur tawaf eneng aing ieu sanu ngurusan blon teh coba di hareupeun Baitullah ka eneng tah itu sadajat jauh ka Baitullah ai ka Allah mah deukeut Baitullah teh baca cek Imam Ghazali aya jelema di hareupeun Baitullah ai hatena mah di imah aya jelema nu di imah tapi hatena di Baitullah. Atuh geus bae kos kitu urang mah nya jauh ka Baitullah nya jauh rarasaan ka Baitullah atuh emang potongan urang mah kos kitu potongan sekupi kita gol kari mah urang mah eta datang nikmat penting udang nya jam 1 nikmat jasa ieu tahajud kabayang ku nya rada loba ieu bakalna ieu tahajud ngeunaheun jasa pemikirannya kos kitu udang jam hiji teh nikmat loba bakal menang salat teh nikmat jasa ieu urang mah lain pan hudang yo karek jam hiji atuh angel ieu bisa hes deui ieu mah beda kan pemikiranana begitu hudang jeung opat nah ieu mah rada sedeng ieu loba teuing ieu sakieu tunduh asana aing ieu tah kos itu pikir nikmat asana mun maca Quran berjuz-juz ngeunah ieu atawa kan nikmat ekstasi teh tadi hal datang tah bagi jelema nu geus kakenalan ku hal hese atuh dek dikukumahakeun ge sebab teu bisa dikajahokeun ku urang rasanyana sebab teu bisa ditotor ku urang rasanyana nyana mah kahujanan kaanginan ge nikmat bae beurang jeung peuting teh jana mah ngeunah bae geuring jeung sehat teh nyana mah nikmat bae geus teu katotor ku urang